mana eta akan nek bebeja aing. Naon? Abi hayang sunatan. Atuh hang disunatan kiwari, ke deui hang sunatan mah nangguan bapa balik di Arab. Bung hayang ayeuna. Atuh aceng mah kumaha naon. Ang segera ulin bae lah Jung. Ke akan yang bengkong heula. As mengkohong tapi nangtung ku aceng. Heeh, tangguan bae, geura ulin bae deh ka ditu. Ih, bawa jangan manuk ya, ini ya sebenarnya ya. Sugan menang menang manuk Raja Wali. Naon budak? Piraku aya ririwat di beurang kieu. Hei. Naon? Kadieu ge aing boga beja, turun heula. Oke, tungguan. Ayo Job. Coba iya bantuan aing yeuh. Ayo naon, itu naon. Adi aing minta hang disunatan, bogu bapana can balik nya boga duit. Sunatan. Aju, maksudna ieu? Pang neang bengkong coba. Bengkong kayak heula. Sana aing boga kenalan ieu. Kayak lah ku aing diteangkeun bae mah. Coba heuh endah bae yeuh nya dasar teu boga duit, bau di saeutik-eutikna. Heuh geus nya. Aing nangkeun heula sugan aya. Coba. Eh, Pak. Mereka mana, Pak? Udah kehadiran itu tuh pengajian. Mending ge ilu hayu jeung ieu. Aya naon? Saya nama adina usuk hayang disunatan. Bisa teu? Ayo kebenaran. Oh, geus hayu. Pak, Pak. Nah, eta Sepak, Pak, sepak. Pak, Pak, Pak. Eh, sing ade ge ulah supak sepak mantakan. Bola ngelawannya. Aduh, jailan kurang ku abah ieu ya. Kasihan batu bona mah teh. Di kumaha, Pak? Oke lah. Alah ya. Cek lah di tengah abah, cuk. Di dana Pak. Oke, moal nyaho ceng. Keun ku abah ya. Keun bae di jalan. Ayo. Awas, Pak, sing ade, sing ade. Lain jeung naon, Bah? Kena sarua sial cara abah aya nu nyepak sugan. Kumaha abah bae lah. Ayo urang mah. Heuh, geus yo. Cek lah yo. Ih, bahaya berani lentang na. Atuh pugu ieu, awas. Udah. Maju, maju. Ya udah imahna yo datang. Iya, anu sunatan. Gerak, buka. Bah, bah, tuh sing hade. Gerak, udah, gerak. Ih, Leueur. beudat ieu. Ih. Aduh, Bah, diuk tah na kursi. Bah, diuk, bah. di mana? Di dalam kursi tah. Oke, siap. Ah, bah, hade. Astagfirullahaladzim ya. Sing hade ih. Tuh. Kumaha Ulah jeuleuh ge, kursinya di tukang. Diuk tah, diuk. Kursi tah. Iya. Heeh. Geus, iya, gero. Gero aja panas ya. Abah. Assalamualaikum. Salam. Eh, Ceng. Mana bengkongna? Itu tuh, kurang dibawakeun tah. Eta bengkongna. Heeh. Nama menyun. Menyun menyun cenah lede kolot. Eh, ampura, Pak. Ayo kena. Heula. Eh, pan. Salah, salah, salah mana eta? Mangga calik, calik. Calik. Mana anu dek disunatan? Aduh, buku ieu eueuh di imah. Geus susulan. Eh, susul heula. Susulan. Geraannya. Kakak, eta badut di mana? Lain badut eta bengkong cenah disunatan Aceng. Hayu. Geus ulah kudu sieun cenah teh yang disunatan. Eta bengkongna. Tah, kitu budak sunat mah kudu wanian. Oh, geus hayu geura salin heula. Sunatan. Kek kek kek. Jelas sih tulisannya. Ih, karsel amat inya. Kek kek. Suara nama ieu aya nu keur ngedram ieu si Jan. Di belah ditu buang mata. Teangkeun ku aing mah. Jang, Hei. jang. Pacan aing mah ngagero aing sia jang-jangan Lagu, lain ngagero sia. Bagus, terus, Ayo terus. geura baturan aing yo. Terus terus. Lagu. Sia nu ngalagu aing mah hayang menghayati bae lah. Nah, siap. Jang hirup teh teu gampang, teu cukup ku dipikiran. Atuh deuna ge mang sia mah hirup di pikiran, dilakonan, Aing hirup mah ngalagu, ieu dijalankeun. mah. Aing mah ngalagu ye. Ngalagu teh kitu amat. Mah geus lah aing. Atar. Ganti lagu bae teh ulah eta. Batang-batang panjang pohon kelapa. Atuh nu pendek mah toge mang sia mah. Eh aing kerang-kerang di pasir putih. Nu putih mah di mana ge pasir mah putih. Aing mah sia mah putih jelas ngalagu. Di antara mereka kita duduk berdua menyanyikan lagu cinta. Yang teuing aing ngalagu lagu cinta jeung sia. Lah neng joge aing mah keur ngalagu ieu mah. Ih. Gila aing mah ngadengeun aing. Sekali aing mah gitar ieu. Ngadengekeun ngadengekeun. Aing mah Tah coba. Coba kumaha ieu. Asia nu ngalagu aing mah Ah, gitar. gerak gerak gerak. Yo siap. Yo. Cekel aja enak enak. Ketika tiba-tiba ombak di laut pasang, cinta kita berdua juga pasang sayang. Ketika tiba-tiba ombak di laut surut, cinta kita berdua tetap pasang. Pan ngeunaheun eta karasaan ku aing mah. Ah, tuh suara urang ini ge. Aing mah gitar saha deui aing mah. Ganti lagu lah, ganti lagu lah. Lagunan deui nya coba. Keur nyaran deui. Geus lah, nyampur ucup heula aing mah ieu. Gede gitarna lah. Jojong bae sia mah di Oh, dieu nya. yo HP nya yo. Ayo, apa abis anak di gadekeun naon. Ketika tiba-tiba ombak di Ganti ku ieu bangkuna, kong. Ah, geura. Ya alingkeun. Halo. Coba geura calik. Ayo. Heeh, salah aing. Gimana nang dia? Iya. Coba ieu urang geura itan banyak bismillah ieu. Aduh. Oh, geura ieu nya. Ngomong-ngomong teu kuat ieu. Coba ieu. Aduh. Bismillah ieu urangnya. Wah, kok. Salah kitu ieu. He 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 ke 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 ke. Wah. Pan ieu mah gede amat. Cek, sabaraha tahun umur? Tiap tahun. Bangor, 6 tahun kieu. Naon kitu? Ih, nya helman ieu mah dua helm cross. Coba ieu. Oh, cing aing ge, ieu mah Bangor. Aduh, Gusti. Sabar mah, ulah kudu sedih. Ih, sabar. Aduh, aduh, aduh. Sabar, sabar. Ke ke ke. Kapanggih ieu, dong nama eta. Ke gunting heulan. Gunting na heulan ieu. Ke nya abah. Aduh, sabar mang, tahan, tahan, tahan mang. Ikhlasin deh mang. Atuh pan ieu mah anteng ya bagus, budak sunatna ya. Gusti. Aceng, turun heula. Atuh pan kemana ieu? Kebel-kebel mah nu aing ieu bea. Atuh pan. Sia mah lain nu adi aing, nya nu aing di babar. Eh atuh pantesan tah mah liat. Mas, coba aing ka dieu. Sia nu di dinya tah diuk tah, mangku adi aing. Bisa. Lain nu ki aksara badag. Coba sia. Ayo Cing. Ya, bisa cocok. Lain nu kieu ieu ha. Kebari teuing. Males ya pan. Ih, bah, sabar bah, ih. Sedih kitu doang na. Ih, tahan, tahan bah, ikhlaskeun. Ikhlaskeun, ih. Beak ieu nu aing ieu. Aduh. Ikhlaskeun mah. Beak-beak, moal ki aya deui. Lakuna ge jadi. Coplok helm na ieu, kebel-kebel manu aing eh. Ih, Sia mah teu bisaeun horeng deui. Atuh nu aing ge tadi beak ku sia, aya nu sia deui ku beakeun. Dendamannya atuh ulah dendaman kitu ge. Geus turun heula ceng. Aduh. Untuk ieu. Aduh. Aduh. Geus bah geura diuk heula tah. Tuh coba pol, sia mah bengkong teh teu ngaradig. Geus ke aing nang ditu lah. Tuh Jung, nu aing ge nu beak mangke. Ah, tungguan. Aduh, ieu. Sebenarnya bisa tahan teh nyunatan. Bisa ngan bikang nu ti umur sat ieu satahun sampai atuh remaja karek bisa. Ai lalaki mah abah mah nyerah. Astagfirullah, eta. Ih, aya teh nya ieu bengkong nu ieu. Coba be lah, teh. Assalamualaikum. Pak. Waalaikumsalam. Aya naon, Mang? Pak, lain. Kira-kira bisa teu nyunatan ieu. Ya itu aya nu sunatan tuh. Budak gede atau budak leutik? Kebeneran ya gitu mah. Ja, bapak geus teu boga bako-bako acan ieu. Lain di nu saha, budak nu disunatan. Ku itu tuh ah, cenah adina si Ucup cenah disunatan. Oh, geus ayo urang kunaon? Urang salin heula nya kunaon. Oh, iya mah teh tapi nanya. Oh, siap. Salin ah sunatan. Pak, kemana? Bener Ceng. Geura ayo jaya job. Babasaan aya job paling hang diakep bapak ieu. Moal lain nama Ceng, jadi mah aya duitan. Kamari mah teu boga duit yang diakep ge. Job naon? Ayo disunatan. Oh, geus ayu. Aduh, Pak, di mana ku jauh? Eta budakna eta. Iya. Ayo, Pak. Astagfirullahaladzim. Eta budak sunat Pak. Meureun tah mah ku gaji mesin meureun. Atuh ulah kudu gaji mesin. Dicacak bae sina buntung kabeh. Kadang anak dicacak ieu urang ditanyok dadana ku urang heut. Eh, pertanyaan ring. Sorangan budak sunat lain. Jero budak sunat tah mah. Jelema edan nu puguh mah tah mah, Pak. Dia mah kurang waras euy bener tah mah meureun. Atuh cik urang ge edan. Boga bapak kita bener. Ketok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gayong, Mang. Astagfirullahaladzim. Ngagawean bae ka kolotnya. Duh, lah. Ngagawean kolot. Ganggu bae deuna ge. Ketok, Pak. Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bae. Iya budak sunatnya ada dia. Heeh. Di mana budakna? Ah itu. Gero-gero Mang, je cangkul yo. Oh, tangguhan bae di dinya. Oke, Pak. Diuk di dinya, Pak. Diuk. Siap ya? Oke, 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 oke. Atuh nu sunatan saha? Eh, hampura, Pak. Oh. Hampura, hampura. Anak durhaka ieu mah meureun. Geus geura diuk bae di dinya, tangguhan ja budak sunatna teu digero. Iya budak sunatan. Dikun, dikun, dikun. Eh, atuh dina ge boga akad teh ya salah. Oh. Gimana sunatan? Iya. Iya, iya. Oh. Astagfirullah, Ceng. Oh, mau parabot. Nginjem tuh, parabot tuh, nginjem ke bengkong sebul. Oh, bener. Aya tadi mawa parabot nama. Coba Ceng, panginjemkeun. Sugan naik gunting-gunting mah. Oh, ih, teu sabaran. Kong. Anan, sep kungkang kongkong tulak mau. Coba nginjem peralatan. Ya, peralatan naon? Atau peralatan sunat. Ya. Sing ada salah make eta. Yo, kabeh burung tah hayang mah tah. Bagor, atuh meureun batur infeksi ieu nya sekarang. Eh, Pak. Ayo, Ceng. Iya dibere ieu. Heeh. Bagor, sekaratan amat ieu gunting mah. Heuh geus cenah ge los pake bae. Geus lah, nu penting mah kurang buntungnya. Heeh. Oke, oke, oke. Maraba, Ceng. Oh, maraba siap. Oke, siap-siapnya. Siap. Maraba. Siap. Maraya ma. Kunaon? Kunaon? Ayo gerobak ka jero, bawa ka jero. Gerobak ka jero. Geus beres eta. Pantama lain mangko aing. Eh, Teng. Di mana, Teng? Tah, tadinya bae mas nongkrong. Ayolah urang meninggal si Ucup. Tadi cenah mah adina disunatan. Urang Oh, disunatan. Heeh. Ayo gas kan lah. Saya lah. Eh, di mana ya? Naik mana? Ayo itu tuh, jalan tuh rame. Ayo. Assalamualaikum. Salam. Eh, Cup. Mangga mangga. Kan ya. Ai adi sia teh geus sunatan. Itu geus di jero tuh. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Eh, hampura. Eh, sopan. Ada. Aing mah katincak si anu si Sada ampun aing mah. Yo budak sunatnya yo. Oh iya. Jadi iya budak sunat teh ya. Kumaha bengkong tadi? Cakep. Cakep cakep naon? Ayo urung cuk. Nyeri ente iya disunatna. Ieu mah arek balik heulaan abah mah nya. Oh, Abah. Jung, ya gagal Abah mah mau diberi duit. Oh. Anterkeun abah cuk. Mana? Balik ke bumi. Usahkeun naik ngolok. Bebek ku aing sia. Eta tah. Ya, Bah, yo. Iya. Alah, alah. Nan, Bah. Jeuleu. Astagfirullahaladzim. Nyata. Atuh nu mangka bener sih acu. Kena kena. Dah. Ayo. Ayo awas. Aing lempangna di kade, Bah. Atuh aceng. Astagfirullah. Cu. Awas. Awas kade. Nanti ta. Abah mah mopo. Akep. Ayo. Ayo. Awas sing ade, kade awas terus kiri kanan kiri kanan kiri kanan. Pan abah kalau diakep. Hilap, hilap mah hampura, hampuranya. Gerak jayak we burungnya. Cuk. Cuk. Aya bola. Sepak ku ujungnya. Sepak. Heeh. Oke. Ulah, Cuk. Aduh kunaon kunaon pertama aya batuan dong na ge. Ah, geus moal salah. Bargon nih mah biang kerokna. Udah poe sia.